Ah, Oh, iya sampai. Gabah. Ayo pamajikan maneh kumaha, Bro? Pamajikan uing mah sagala dibeli eh. Beli naon wae teh sagala dibeli. TV, lemari, cangcut LED. Anjing. Pokoknya mah aduh. Narapel we pokoknya mah. Waduh, Jadi barang gitu jadi moal mubah. Anjing. Kan aya kitu mah euy menang bayaran teh beak we meureun. Nya tangan kitu aduh royal rieuet abi mah. Tapi dah heueuh da pamajikan mah kudu di resikoan dibahagiakeun, Bro. Nya, nya sih. Gitu. Ayo pamajikan maneh je kumaha? Eh, pamajikan uing teh ya atuh kumaha. Maneh apa gitu? Hah? Pamajikan orang kumaha? Hantu teu nyaho. Ka dieu teh tah. Ka dieu teh tah, narata eta ka dieu teh. Tah Naon teh? kareuncum tah ka dieu teh. Anjing. Ulah. Emas Bukan mah rancum. Lain Naon? ku hapur. Si anjing. Anjing. Oh, belum rencum sugan naon. Sugan teh. Naon berlian naon sugan teh. Lain pamajikan aing mah aya hapuran, Pak.